Enten saur anjeunna di mana urang boga hajat, boga pangabutuh baca salawat eta. Ngan dibacana 4.444 kali dibacana teh. Lamun tapi bisa ku sararea gitu nya, henteu kudu ku sorangan. Ya lamun 10 orang bagi berarti 400 gitu kan. Lamun 20 orang bagi gitu. Matak nu alus mah 100 orang. Mun 100 orang mah tereh gitu nya. Lamun 100 orang bagi gitu nya. Tasaurpun guru mah ngaos sholawat kamilah. Kantos aya riwayat abdi tama kantos ngadua di hiji tempat riwayatna ieu nu boga tempat teh hayang payu imah teu payu wae caritana maca shalawat kamilah kabeneran nu macana teh teu pati loba da eta mah wiridan 4.444 di jam 8 tepi ka jam 3 subuh dengan sabaraha urang dengan 20 urang ting 15 urang lila baca weh karunya Allah subhanahu wa ta'ala ngersakeun henteu 3 bulan imahna payu henteu 3 bulan imahna payu kitu nya eta nu kaalaman enten saderek-saderek sadayana kan urang mah jelema butuh jelema loba pangabutuh ka Gusti Allah teh tah carana di mana boga pangabutuh ka Gusti Allah ngaos shalawat kamilah saurpun guru mah seueurna 4.444 ayeuna mah moal dibaca sakitu aya namanya ayeuna mah memeh ngaji orang baca we 11 kali mah nya ngalap berkah mudah-mudahan segala pamaksa dan urang sadayana sing diijabah ku Allah subhanahu wa ta'ala. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin salihah wa ila hadrati habibina syafi'ina sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Dulur-dulur sadayana, derajat ilmu dina kahirupan urang teh derajat anu paling luhur nya. Matak jelema anu teu boga ilmu eueuh hargana. Itu derajat ilmu teh derajat anu pangluhurna jelema anu hirup di alam dunia na teu make ilmu maka moal aya hargana. Junjunan sallallahu alaihi wasallam ngadawuhkeun man arada dunya fa alaihi bil ilmi sajalma nu hayang bagja di alam dunia manehna kudu ngarti ilmu dunia gitu ilmu dunia kudu ngarti namun di dieu mah meureun tukang konveksinya ilmu konveksi kudu ngarti ilmu dagang kudu ngarti ilmu sagala kudu ngarti lamun teu boga ilmu moal bagja itu matak tepikeun ka disakolahkeun nya budak-budak urang ku urang bapana ti mimiti SD tepikeun ka fakultas perguruan tinggi ti mimiti siswa biasa tepikeun ka mahasiswa gitu mangga mangalingi sok milih we bah nu geunaheun diukna mah kitu nya disakolahkeun tujuanna supaya boga ilmu gitu nya di mana boga ilmu supaya teu susah hirupna di alam dunia. Lajengna pidawuh junjunan wa man aradal akhirah fa alaihi bil ilmi jalma nu hayang akhirat oge kudu make ilmu sedangkan kahirupan akhirat teh leuwih dahsyat tibatan kahirupan dunia leuwih dahsyat akhirat mah sabab sapoe di akhirat 1000 tahun
di alam dunia kitu hitunganana katanya madak cek Imam Ali annasu kulluhum niyam wa idza matu intabahu sakabeh jelema teh sare cek imam cek Sayyidina Ali radhiyallahu an sakabeh jelema teh sarare gitu di mana-mana ke harudang kakarak saladar gitu. Nah kumaha gitu kieu contona lamun urang keur sare ya leungit motor kira-kira sedih teu keur sare lamun urang keur sare leungit duit 10 juta sedih teu keur sare teu nya lamun urang keur sare leungit motor teu amek teu sedih teu amek da keur sare hartina keur sare mah teu sadar keur sare mah gitu jelema keur sare atuh teu sadar keur sare dek leungit mobil ge moal ge ceuri keur sare sabab teu sadar hudang geus sare nyekot teh ngaragap loket iPad duit nu dina loket eueuh ini keluar motor nu diburuan eueuh di teangan teu kapanggih sedih teu sedih amek sedih campur segala rupa naon sabab sadar nyaho yen duit aya nu maok motor aya nu maok gitu ta jelema ayeuna di alam dunia teh santai we seserian da teu sadar kalem we gitu bebas neraka ngeunah we gitu di alam dunia ayeuna mah ibarat sare teu sadar tangke di mana-mana sup ke alam akhirat anu disebut maut teh liliwatan teh kakarak sadar oh geningan kieu akhirat teh butuh kahadean butuh ganjaran itu pidawuh Imam Ali kaina urang meureun kari mikir dek jadi golongan nu mana dek jadi golongan nu kaduhung engke di akhirat atawa golongan anu bagja nya tamatak di ayeuna wayahna sing daek memener diri sorangan sing daek ngadeukeutkeun diri ka Gusti Allah sing daek ibadah ka Gusti Allah cara ibadah diantarana nyaeta nyiar ilmu maka ilmu ibadah teh da teu make ilmu mah teu jadi ibadah dunya matak ieu teh ngahaja riungan ilmu supaya orang salamet bahagia di dunia oge engke di akhirat. Langsung kana kitabnya Bismillahirrahmanirrahim. Al-qismul awal fit ta'ati. Ari bagian anu kadua, anu pertama cik Imam Ghazali hanca saterasna al-qismul awalu ari bagian anu pertama fit ta'ati eta nerangkeun dina masalah taat. Ilam kanyahokeun ku anjeun anna awamirallahi ta'ala sanyanyana parentah-parentah Allah subhanahu wa ta'ala teh faraidu eta aya anu fardu wa nawafilu jeung aya anu sunnah. Jadi aya anu wajib aya anu sunnah seperti salat 5 waktu hukumna wajib nya eta parentah ti Gusti Allah gitu. Bakti ka inung bapa hormat ka inung bapa hukumna wajib gitu. Puasa Ramadan hukumna wajib. Jadi aya nu wajib
disebutna fardu. Aya deui anu sunnah, salat ba'diyah qabliyah, salat tahajud, salat witir, eta mah hukumna sunnah. Itunya puasa Senin Kemis jeung sabangsana fal fardu maka ari ngaran fardu teh ra'sul mali eta pokokna harta atawa modal cik Imam Ghazali. Wa huwa ari eta modal teh aslut tijarati eta pokokna perniagaan. Wabihi jeung kusabab eta fardu tahsulu hasil naon an-najatu kasalametan. Jadi fardu teh ibarat modal pokok, jelema teu boga modal moal bisa dagang. Hirup urang ieu teh lir ibarat dagang gitu, ku urang nek dipake naon ya, dipake nu manfaat, dipake nu madarat. Lamun dipake nu manfaat urang menang bati nyaeta ganjaran. Lamun dipake nu madarat sarua urang yang menang bati nyaeta siksaan. Pokokna modalna nyaeta migawe kafarduan, kawajiban. Mata eueuh ampun keur jelema nu ninggalkeun kewajiban. Oh ampun nya matak diterangkeun ku hadis, diterangkeun ku para ulama, diterangkeun ku nabi gitu. Keur jalma-jalma nu wani ninggalkeun kafarduan seperti ninggalkeun salat gitu kan. Dorakana doraka gede gitu. Gitu lamun teu tobat disiksa ku Gusti Allah dina narakana Allah 1000 tahun sakali ninggalkeun salat gitu. Lamun 2 kali, lamun 3 kali, wah lamun mautna teu kaburu tobat gitu. Allah pengecualiannya dek kumaha salat mah wajib satungtung masih boga keneh pikiran seperti gitu. Tuluina wan naflu huwa ar-ribhu wa bihi al-fawzu ari ngaran sunat huwa sunnah teh ar-ribhu eta lir ibarat batina wa bihi jeung ku sabab eta sunnah al-fawzu menang kabagjaan bidarajati ku darajat anu luhur. Pagawean sunnah lir ibarat batina. Jadi jelema dagang capek balik modal teu boga bati menanaonan itunya mata kudu daek migawe pasunatan. Loba pasunatan teh nya loba pisan yang ditek-tek mah. Di antarana nu gampang qabliyah ba'diyah sangeus samemeh salat. Tengah beuting tahajud witir baca Quran zikir eta pagawean sunnah dipigawe ku urang supaya urang menang bati menang derajat anu luhur. Qala sallallahu alaihi wasallam junjunan sallallahu alaihi wasallam ngadawuhkeun yaqulullahu tabaraka wa ta'ala Allah subhanahu wa ta'ala ngadawuhkeun ma taqarraba ilayya al-mutaqarribun bimithli adai maftaradtu alaihim. Itunya hadis qudsi ieu teh disebatna teh dulur-dulurnya. Jadi Allah ngadawuhkeun ngalangkungan Kangjeng Nabi istilahna hadis qudsi sanes Quran benten deui nya darajatna disahanapeun Quran disaluhureun hadis junjunan dawuh Allah. Allah ngadawuhkeun ma taqarraba ilayya al mutaqarribun tepati-pati ngadeukeutkeun diri ka kami saha al mutaqarribun jalma-jalma anu ngadeukeutkeun diri bimithli ada imaftaratu ku saperti ngalaksanakeun perkara atawa ma taqarraba ilayya teu ngadeukeutkeun diri ka kami
jalma-jalma nu ngadeketkeun diri bimithli ada imaftaratu kana seperti ngalaksanakeun perkara anu geus mardukeun kami alaihim kamaranehanana gitunya. Jadi teu bisa urang ngadeketkeun diri ka Gusti Allah Subhanahu wa taala terkecuali ku ngalaksanakeun kewajiban-kewajiban anu geus diparentahkeun ku Gusti Allah gitu. Ngadeketkeun diri ka Allah teh gitu kudu naon, kudu ku perkara anu geus diwajibkeun ku Allah gitu, salat gitu, puasa Ramadan umpamanya salat 5 waktu kabeh dipigawe eta parentah-parentah Allah teh. Wala yazalu al-'abdu yataqarrabu ilayya bin nawafili wala yazalu jeung teu eureun sa al-'abdu hiji hamba yataqarrabu ilayya ngadeketkeun diri eta si hamba ka kaula bin nawafili ku migawe pagawean-pagawean sunnah hatta uhibbahu sehingga mika cinta kami kamanehanana gitu. Jadi lamun numutkeun hadis ieu ceuk ulama ye lamun urang migawe kawajiban wungkul moal jadi wali, moal jadi kakasih Allah. Lamun migawe kawajiban wungkul, sebab kewajiban mah daek teu daek kitu eta mah teu bisa ditawar. Gitu seperti lamun usaha mah, lamun urang usaha geus ngarasa cukup keur dahar tuluy baliknya moal kajian imah, moal ka beli mobil, moal ka beli motor, paling dahar sapoe sabaraha itu ban mun teh mana duaaneun jeung budak tiluaneun 100.000 mahi dagang menang 100.000 balik sare, dagang menang 100.000 balik sare, maka beulina naon da eta mah pokok wungkul kewajiban wungkul. Tah lamun salat ge urang lamun ibadah ge ibadah teh salat we wungkul beres salat geus, puasa Ramadan wungkul beres Ramadan geus gitu, nu wajib-wajibna wungkul moal menang bonus di sisi Allah, moal naik derajat di sisi Allah. Lamun nu wajibna wungkul, lamun henteu dipigawe nu wajibna wah eta mah leuwih parah. Salat belang betong atawa salatna henteu eta mah leuwih parah. Itu leuwih parah. Lamun cek jelema nu usaha mah lir ibarat jalma anu teu usaha parah, teu boga keur dahar, teu boga keur jajan, teu boga keur anak pamajikan, parah nu kitu mah. Ngan beda ayeuna mah teu karasa da teu sadar gitu. Ayeuna mah jalma nu tara salat, nu tara puasa, nu tara ibadah teh ngeunah we ayeuna mah da teu sadar teh. Tangke lamun geus maot, geus asup ka alam kubur kakarak sadar. Sedangkan di mana geus maot mah moal bisa balik deui, moal bisa balikan deui dek hirup deui moal bisa gitunya. Nah mumpung ayeuna hirup kurang digunakeun samaksimal mungkin dipake ngadeketkeun diri ka Gusti Allah. Jadi ulah boga pikiran kieu nya, wah jadi jalma bager mah jadi moal kapigawe pangaresep lain, atau jadi jalma soleh mah moal kaburu ulin henteu. Dawuh bedana sok jadi jalma jahat nu tara salat tara ngaji jeung jadi jalma bager nu sok salat jeung nu sok ngaji da sarua. Dahar teu eureun gitu, nu sok salat dahar, nu tara salat dahar nya. Gitu ayeuna nu sok salat nu rajin ka masjid tempo lebaran liburan teu liburan gitu, nu tara ari ibadah nu tara puasa Ramadan tempo lebaran liburan sarua ulin gitu. Naon deui nu jadi sieun lamun urang rajin salat cenah ke hese barang dahar ceuk saha hese barang dahar. Justru jalma nu getol ibadah mah dahareuna ge moal kada jadi eueuh bedana jadi jelema anu taat ka Gusti Allah jeung jadi jelema anu teu taat ka Gusti Allah. Eueuh bedana di alam dunia mah, nu beda mah engke di akhirat. Di akhirat pasti beda. Jelema nu teu daek ibadah ka Allah
naudzubillah pasti disiksa ku Gusti Allah kitunya. Nah gitu. Nah tuluina hatta uhibbahu fa idza ahbabtuhu, maka di mana-mana mika cinta kami ka eta si hamba teh kuntu maka bakal aya kami sam'ahu alladzi yasma'u bihi, pangdengena anu ngadenge manehna ku eta pangdenge, wa basarahu alladzi yabsuru bihi, paningalina anu ningali manehna ku paningalina, wa lisanahu alladzi yantiqu bihi, yang jadi letahna anu ngomong manehanana ku eta letah, wa yadahu allati yabtishu biha, jeung jadi leungeuna anu gerak nu nyokot atawa yabtishu anu nya nu gerak lah biha ku eta leungeun, wa rijlahu allati yamshi biha, jeung jadi sukuna anu lempang manehanana ku eta suku, hartina sakabeh anggahota badana dijaga diriksa ku Allah subhanahu wa ta'ala, panona celina letahna sukuna leungeuna dijaga ku Gusti Allah, diarahkeun ku Gusti Allah kana jalan-jalan anu matak nyababkeun karidhoan Gusti Allah, di mana urang daek migawe pasunatan hesenya hese teh hoream teh nakar kacida pisan hoream teh salat 5 waktu ge geus haroream tamahan nama ku sunat beuki haroream, padahal didinya bonus teh itu didinya bonus teh hudang tengah peuting tahajud ngadoa didinya bonus teh sebenarnya. Jilamun migawe kewajiban unggul mah moal naik gitu, moal naik dah eta mah geus puguh kewajiban gitunya, justru naik nama dina migawe pasunatan. Terusna walan tasila ayyuhal talib ilal qiyam bi awamirillahi ta'ala, jeung moal tepi anjeun he jalma anu neangan karidhaan Allah ilal qiyami bi awamirillahi ta'ala, kana ngalaksanakeun parentah-parentah Allah subhanahu wa ta'ala, illa bi muraqabati qalbika, terkecuali ku merhatikeun anjeun kana hate anjeun, wa jawarihika jeung kana anggahota badan anjeun, fi lahadhatika dina kucap-kicupna anjeun, wa anfasika jeung dina nafasna anjeun, min haini tusbiha ila haini tumsiya, dimimiti sor isuk-isuk anjeun tepikeun ka sore anjeun. Jadi jelema moal bisa ibadah ka Gusti Allah, moal bisa ngalaksanakeun parentahan Allah, lamun manehna teu merhatikeun kana dirina kitu singkatna mah. Lamun manehna teu sadar yen manehna teh hamba Gusti Allah gitu, jadi moal daek ibadah. Da jelema lamun teu sadar butuh duit moal ngalah duit, naon dagang rek naon usaha bapak beunghar inung loba duit karimenta we ka bapa jeung ka inung moal daek usaha gitu. Tah jelema moal daek ibadah ka Allah lamun teu sadar kana dirina teh saha gitu, urang teh saha gitu nya. Lamun urang cara daek ibadah pikirkeun urang teh saha, urang teh pangeran, urang teh raja, urang teh saha, make jeung mung ibadah ka Gusti Allah gitu. Jadi moal bisa lamun teu merhatikeun diri urang. Cik Imam Ghazali aya pengkajian diri ngaranna tasawuf kitu nya, pengkajian diri dipariksa, ditempo, ditingali, dipelajari terus teu pikeun kasadar urang teh teu bisa nanaon,
urang teh teu mampu nanaon, urang teh gitu balikeun kabeh segala karendahan kahinaan kana diri urang, balikeun kabeh segala keagungan kakakuasaan kemampuan ka Allah Subhanahu wa ta'ala. Dirinya sadar weh muncul di mana sadar kakarak daek ngadeketkeun diri ka Gusti Allah. Tah hese teh eta, hese teh numbuhkeun kasadaran dina diri urang. Nu paling hese da jelema geus sadar mah teu kudu dititah. Dicarek ge ngamek jelema geus sadar mah. Itu sadar aing teh butuh pamajikan kitu gitu hayang kawin dicarek tong kawin lah geus kitu bubujangan ngamek gitu moal digugu naon sabab sadar geus butuh gitu. Tah hese eta teh nya da teh diubaran teh mah kudu ku sorangan ku ajengan ge moal cager mah masing ku 100 kiai ge moal cager lamun urang teu ngubaran sorangan kudu sadar urang teh saha di mana bakal ka mana gitu Allah teh saha. Tah eta pengkajian diri urang disebutna ilmu tasawuf aya dina Ihya dibahas ku Imam Ghazali. Maksudna supaya urang sadar urang daek ibadah ka Gusti Allah. Geus kitu tuluy diperhatikeun ku urangnya, diperhatikeun anggota badan urang, nafas urang dimimiti isuk-isuk tepikeun ka pasoso pasasore. Tuluyna fa'lam kanyahukeun ku anjeun annallaha ta'ala sanyanyana Gusti Allah ta'ala teh muttali'un ala dhamirika eta nu nyaho kana hate anjeun, wa musyrifun ala zahirika anu ningali kana awak anjeun, wa batinika jeung kana zahir anjeun, wa batinika jeung kana batin anjeun, wa muhitun bi jami'i lahadzatika jeung anu ngaliputan dina sakabeh kucap kicupna anjeun, wa khataratika jeung karatagna hate anjeun, wa khatawatika jeung lengkahna anjeun, wa sairi sakanatika jeung sakabeh cucang cicingna anjeun, wa harakatika jeung gurak-gerikna anjeun, wa annaka fi mukhalatatika wa khalawatika mutaraddidun baina yadayhi jeung sanyanyana anjeun teh dina campur gaulna anjeun jeung soranganna anjeun teh eta nu bulak-balik dipayuneun Allah Subhanahu wa ta'ala. Nyahoeun Gusti Allah teh apaleun kana sakabeh nu terjadi di urang, bujeng-bujeng luarna hatena ge apa nah cenanya make apa nu nyieun atuh, nu nyieun langit bumi jeung saeusina, nu nyieun jelema kabeh, nu nyieun teh Gusti Allah. Pasti apaleun Gusti Allah teh itu. Tah urang mah sok boga rasa yen Gusti Allah teh teu apaleun. Mata kaya hiji ulama kapungkur jenenganna Imam Sahal At-Tusturi dikeur alit ngawiridkeun eta ku mangna dididik Allahu ma'i Allahu nazirun ilayya Allahu syahid gitu diwiridkeun. Hartina Allah teh eta sarta kaula, hartina merhatikeun Allahu nazirun ilayya Allah nu ningali ka kaula, Allahu syahidi Allah nu nyaksian ka kaula. Terus diwiridkeun eta ngawiridkeun eta teh bika jadi wali, jadi boga rasa kamamana diperhatikeun ku Gusti Allah. Matak jelema nu boga rasa diperhatikeun ku Allah mah moal bisa doraka. Dek doraka tuh Allah nyahoeun, dek doraka Allah apaleun, dek doraka deui Allah apaleun gitu. Tah jelema wani doraka teh kusabab boga rasa teu diperhatikeun ku Gusti Allah, boga rasa Allah teu apaleun gitu.
mata ku Imam Ghazali dia ditekankan Allah teh nyaho kana sakabeh gurak-gerik anjeun cucang cicingna anjeun gitu bujang luarna anjeun karateg hate anjeun ge Gusti Allah apa gitu apaleun nya mata belegug lamun urang boga kasusah boga karieuh lamun teu bebeja ka Gusti Allah belegug ngaranna teh namun ke belegug pan Allah teh apaleun cek Gusti Allah nah teu bebeja ka aing gitu padahal mun bebeja ka kami mah ku kami di ubaran gitu cek Allah teh cara bebejana kumaha salat tahajud ngadoa maca sholawat, maca Quran, ngadeketkeun diri ka Gusti Allah. Ke kasusah urang dileungitkeun ku Gusti Allah. Kitu nya. Pemang sakadik deui. Fala yaskunu fil mulki wal malakut sakinun maka teu aya nu cicing di alam mulki jeung alam malakut. Naon sakinun anu cicing wala yataharraku mutaharrikun wa nu gerak hiji perkara nu gerak illa wajabbarus samawati wal ard terkecuali ari zat anu maksa kasakabeh pangeussi langit jeung pangeussi bumi muttali'un alaih eta anu ningali ya'lamu kha'inatal a'yuni anu uninga kana gilarna panon wa ma tukhfis sudur jeung kana perkara anu disumputkeun dina hate wa ya'lamu sirra wa akhfa jeung uninga Allah ka perkara anu rahasia oge perkara anu samar apaleun Gusti Allah teh nyahoun fata'addab ayyuhal miskin zahiran wa batinan baina yadayillahi ta'ala ta'addubal 'abdil dzalil al-mudhnibi fi hadratil malikil jabbar maka kudu beradab anjeun hai jalma nu miskin zahiran wa batinan zahir batina baina yadayillahi ta'ala di payunan Allah subhanahu wa ta'ala ta'addubal abdiz zalil seperti beradabna hiji hamba anu hina al-mudhnibi anu loba dosa fi hadratil malikil jabbar di payunan hiji raja anu gagah anu maha maksa al-qahar anu gagah itunya Masya Allahnya saya boga rasa itu nya boga rasa diperhatikan ku Gusti Allah diperhatikan diajar jadi urang teh di hadapan Gusti Allah sabab hiji perkara anu luput anu kaluar tina pandangan Gusti Allah berarti bulak-balikna urang cucang cicingna urang sagala rupana di dalam pengawasan Gusti Allah istilah bahasa jelema di hadapan Allah ayeuna di hadapan Allah piraku urang teu sopan hadina teu sopan teh kumaha pirakuan di neraka di hadapan Allah kitu nya eta nu mahal teh imannya iman teh yakin percaya atawa rasa iman teh boga rasa nu jadi hese boga rasa diperhatikeun ku Gusti Allah boga rasa ditinggalikeun ku Gusti Allah kitu nya dulur-dulur sadayana mudah-mudahan urang sadayana sing dipaparin ku Allah subhanahu wa ta'ala darajat anu sapertos kieu nya carana nyaeta kumidamel kaparduan di Gusti Allah oge ku nyeueurkeun pasunatan anu parantos diajarkeun ku baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wallahu a'lam bisawab amin ya Allah ya rabbal alamin Allahumma hdina bihudak waj'alna mimman yusari fi ridhak wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa asak wa hasbunallahu wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'man nasir Allahumma rzuqna hubbaka wa hubba man ahabbaka wa hubba man yuqarribuna ila hubbik
waj'al hubbaka habba ilaina minal ma'il barid. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa ala alihi washabihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah.